ohek-ohekan berjanya kelan angin sebelum di asam mural. Kelanyang mulut ke dapur nyuuh kena bang barung berjeng kecerot nyiduh teurin-eurin. Nempo kajadian kitu Rudita olohok kembang kadu. Tengarti kua lampahan kolotna. Nah, bet isu kene geus ribut kitu. Ari sabab etan ubau teh ku Rudita mah tika beun. Mesti. Ya kunaon tuh mah jeung bapak teh. Cik Rudita berjeng maksakeun hudang. Maksudna mah deuk nulungan ka bapana anu ngalempreh teu empes-empes. Rudita harita atuh ngaragapan awak bapana. Tapi da puguh keur teu cageur di pihan teu kaciri asana teu jauh keneh padahal geus deukeut. Cedak tarang nenggar tihang. Geburu Rudita nyuuh kana parupu. Jauh timang Uca nu harita ngap-ngapan jiga sakarat awal. Ngadenge nu ngarahu Mang Uca lilir terus beunta bari jeung narik napas. Ana heok bau deui bae. Mun asa nyawak kana hulu angin. Oh, korejat. Berecat lompat keluar ti lawang tepas. Tapi teu make ukuran lompatna teh da teu kuat ku bau teh. Kosewat teh suku katuhu Mang Uca kana gorodog. Gebut atuh harita. Mang Uca tibebut nyangkora hari buruan. Maruk me, aing tulungan, aduh, Allah Gusti. Mokna Mang Uca berjina nangkep sirah, menyerinya nyautan di dagor kena batu. Mang Uca nongeng we di buruan. Munte inget kena kuka kolotan mahayang cerik auk-aukan, ngebudakin kakehul jing rasa nyeri. Nyaku nao atu bapak, bet ayah waya lampahan teh kaos pejuh. Nah, ayah kersia betara kapalang, kunao atu kunaon. Cik Birukmi muruk kasrakina terus dihudangkeun berejeng dikeburukan bajuna dapi muhkutane. Mang Uca nangkep tuur diburuan ngahulang berejeng merong kanu jauh. Beda we jika nu teu pati hideung ari Birukmi ngawak-wak sagala diomongkeun tina awahing ku aral. Peda eta nempo kaayaan di imahna anu mata kaweur. Pagi Mak Ade, Mama, Kakak, juga Dede. Pagi juga Ayah. Pagi juga Ayah. Pagi juga Ayah. Seger bener pagi ini. Alhamdulillah ya Pak, keluarga dan anak kita sehat, segar, ceria. Iya Bu, yang pasti kita tetap hidup seimbang. Selalu berdoa, olahraga oke, aktivitas jalan, makanan sehat bergizi, dan minum Bioaktiva setiap hari. Pasti dong Bu, kita kan keluarga sehat Bioaktiva. Adek kan rutin minum Bioaktiva tiap hari. Anak kecil aja tahu Bioaktiva. Itu dia, anak pintar. Ya, itulah gambaran keluarga sehat Indonesia. Bioaktiva adalah jamu tetes herbal terbuat dari rempah Nusantara yang dirancang dengan formulasi yang tepat untuk memelihara kesehatan pencernaan sebagai pondasi hidup kita. Bioaktiva sudah teruji dari Badan POM, sertifikasi halal dari MUI, dan bisa dikonsumsi untuk balita hingga lansia. Keluarga Indonesia, mari menjadi pelopor hidup sehat bersama jamu tetes herbal Bioaktiva. 105,7 Menara FM Sukabumi. Buruan imahna ngahuleng we berjeng melong kanu jauh jiga nu tepat dihideung sedengkeun Birukmi ngawak-wak sagala diomongkeun tina awahing ku aral peda eta nempo kaayaan di jero imahna anu mata kaweur. Kaayaan kitu teh kadengeun ku tetanggana atuh jujur daratang rek nulungan. Awewe lalaki kolot budak rabur daratang rob di buruan loba jalma. Atu Mang Uca teh era jung nang tua launan gek diukina golodog ambekan mangahegak ambek kapegung. Lain aya nya aya naon deui atuh Mang Uca? Asa kuariweuh teuing. Cek Mang Ukri bari jeung neuteup ka Mang Uca anu keur musapantarang. Dasar kosia euy Kri,
Nanaon ge teh kapalang euy duh. Peuteun ngarepan toga gara-gara kiciwis. Atuh ayeuna ti jurali teh golodog meuli asa aya nu natogeun. Da teh inget yeun boga golodog rada luhur aing. Cek Mang Uca nepak golodog keuheul hateuna mah. Oh. Nah, teu make rusuhan teuing atuh Mang Uca, kawas nu can apal kana kayaan di imah sorangan. Nyaya naon atuh di imah teh Mang Uca? Mudak beurit atawa ditunung ku pamajikan? Ah. Sekulah baling ngabodor jadi mah keukri. Pamajikan kuring mah tara loba tingkah. Najan amok oge tara nepikeun ka ngababuka ku halu. Tadi mah lumpaso teh asa ieu notogeun we satengah teu sadar. Ha. Nah, kumaha atuh asa teh ka hati teuing? Kamana atuh si Nyai meuli kaca ka tempo-tempo? Mang Ukri alak ilik. Malah nu sejen oge patingalieuk deuweuh nu nempo nyurita di buruan. Numatak si Nyai mah can katulungan ieu teh. Nya, eta mah Ukri ngalempreh we di tengah imah. Mata kuatir puguh ge. Or, nyaku naon deui. Naduka atuh Pak RT da kasakitna aneh citulung atuh. Ah. Cek Birukmi bari ngareut ka Pak RT dubi ngomong. Nu harita nangtung deukeut tangka dalima. Atuh coba omong di kacat Pak RT unggah rek nempo nyerudita cenah. Nu air tengah imah. Barang breh tidak wangi geus ka siri. Rudita teh nyuuhe deukeut tihang. Da tadi tas nyenggar tihang meneran kanu masagieuna. Ya Allah ya Robi. Nah kunao atuh ieu tebet pada ngantep. Dedeh teuing Nyai. Cek Pak RT terus adeukeutan. Maksudna mah Rudita teh deuk dipangku arek dipindahkeun kana kasur. Tapi encan ge karagap awakna. Allah. Anak heok bau bangke meulikeun ka hangu. Pak RT ngarangkong deui berjeung mempertanian irung jung nangtung bari ngupat jeuning hate. Ya Allah, ieu teh bau naon? Panon Pak RT melong kana awak Nyurita. Terus undur-unduran reg ngarandeg deukeut lawang. Trojoa aya nyampurkeun duaan. Panasaran hayang nempo Nyurita. Barang bus ka imah. Aduh, alah. Sakung datang bengong. Heran nempo Nyurita anu nyukuh bangun ripu. Teu aya nu malire. Pak RT meuli isarat. Sangkan anu deuk nurungan ulah gagabah. Terus mencet irungna. Nu sejen can ngartieun terus hadeukeutan. Kira-kira sama terdei ngarangkok bari jengkerung nutup irung. Saurang jerut turun dari kaburuan disusul ku sejena. Cat unggah duaan, muruk karulita. Nalampahna jiga tadi werek nulungan basana teh, tapi henteu tulus. Ari sabab teu kuat ku bauna. Tungtungna mah pada nyaho. Yen awak Nyurita teh ngaluarkeun bau anu matak lieur jeung sarebel. Mimitina mah beja teh hese rek dipercayana kunu can nyaksian mah. Tapi anu pating harewos beuki kerep sarta beuki loba anu ngabuktikeun nya nu akhirna narakab we pada nyaho. Tareh pisan sumebarna eta beja. Awak Nyurita bau, awak Nyurita bau.